anu penting orang bisa ngadepok itu penting. Anu penting saya kan aja. Dibidian itu dibidian pak. Abdi mana pak? Oh jadi kekes ya. Abdi tanya ke di sana parlamen dulu pak. Ke kemana? Mudah-mudahan aja. Ada waktu aja nama. Yang kedua aris tuh aku. Anung dua itu sepuluh. Cepot kanya mah. Kumaha matenya kahidup tapi pikir dua kali sing dipikirin bulak balik papa ieu rasa-rasa nya kira-kira pibahayaeun mah entong ulah maksa ari cinta mah butuh perjuangan betul lagi betul udah waktu ayo nabi coba deh pamit di media tadi ngegeh Rens ya A, sing inget A so komentaran kali nanti ya wala namunnya kan dulu Rizia ke Aing tutur itu namun itu bisa ngajak dong ini yuk daru dan iya akan pak abdi diinginan tadi mantap Rizia namun kita diinginan bu Aing dukuma kuma ke abdi marek keke diinginan diinginan abdi mau badek kan itu ngapunjang pak wah Bejakeun kana Ahmad tetep marengan. Didoakeun malah tapi ka mana wae cita-citana sing tinekana. Wah, tengah dungan. Bila waktu ayeuna tempokeun di kaangangan. Nya malah kumaha urang we teh? Kumaha urang teh? Anu penting urang diomposan kumaha? Eh, manajemen di kolong. Ya. Ulah kama, minta we ka Ibu Hajar ka ditu kana. Tadi tutulun jari ngai-ngai kumaha. Alah, kenapa bagir nekatinya keting-ketingnya Bagaimana nama bagir, panggari, jauh lagi Alah, eh, kurang tukur tutur ke, jalanin batur, kita jatuh ke batur, letrain ya, tutur ke, rek hate ngaran nake hate di parparerkeun ke hese bisa move on bisa aing ngaran cinta mah tepus geura kumaha ya kan pasti hasil ya pulang urang teh di mana ieu teh di Cikim alhamdulillah Cikabuntan Timur di Gedeng Mataram di Gedeng Mataram mudah-mudahan ge nu ditadi diwalimahkeun neng saha neng Pega Pega sareng aa saha alhamdulillah tadi wali mahdud di kamari sing lulus mulus berkah selamat lulus lancar digampilkeun dengan naon teh katurunanana cinarudaikeun turunan saleh tur saleha amin amin kamari selamat selamat ka dituna selamat anu nonton selamat ka ditonton anak doa ibu Rama na atuh anu utos naon sanes kanten segala rupina ditamplokeun kagetan nagari di cina sing kagetosan upacara adat ayo upacara adat panggung mega aya tadi naon tadi teh ben segala rupa diwalimahkeun kamari da cenah hoyong puas kasenian-kasenian ditararangkeun jadi hajat teh teh ditih 2.2 peuting beda atuh lah beda marah mah marah mah itu